Duit ngan gocap-gocap ngan heuh. Ah, kan lumayan yang meuli udud. What? Santok heuh ya. Si Peri ini mah duitna. Kunaon Per maneh? Aing geus cicing we. Kita tadi ge Cing tulungan lah nginjem duit gocap aing. Boro-boro aing geus udud-udud acan tingalikeun. Dia mau nginjem we ka aing hayo. Itu bae sering kebaturan wae. Aing teh boga sia teh atuh. Itu bae tuh itu boga mah. Ayo baliknya. Heuh jeung ah. Anjing, untung goblok. Tuh bisa kuan gua. Hah, anjing. Wah, ieu mah anjing. Murah gua ku si Hanto ya. Eh, mana nampak duit urang tuh? Atau buka duit. Ah, anjing aing tadi boga gocap-gocapna anjing. Aingnya utak jelema ulah ulah ngabohong. Gimana? Ulah Goblok. ngabohong.